babaturan mitra dongeng mangbar. Alhamdulillah tepang dangu deui sareng mangbarna. Daramang sadayana mitra mugia mitra aya dina ginanjar kawilujengan sararehat sadayanya sehat anu bade ngadongeng mugi sehat nu dipangdongengkeunana. Mitra dangu Rusia pelet maronge yasana Aan Merdeka Permana urang teraskeun pemiti lepat hanca deh parantos dugika ngan samemeh dihampol pikeun anu kasakitu kalina ana buru dua teh jalma aya kana opatanana kabeh daratang bari nyangkalak leungeun Ki Kasmi jeung Jajaka Senawa. Nyi Nanah Darmi magis ngawiwiu ceurik bari lumpat ka saungna samping kebatna ngaleleke dicekelan mani pageuh pisan. Tah upami teu lepat parantos dugi ka dinya. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok kaparayun sadayana. Ampunun paralun ka Gusti nu Maha Suci, ngedapang jiat pangraksa para abdi-abdi seni sejak ngaguar larang. Ulah nyangkalak leungeun, kami mah teu salah. Ceuk Jajaka Senawa kaget sabab manehna oge dicangkalak disaruakeun jeung ka Ki Kasmi. Boh Ki Kasmi, boh Jajaka Senawa dicangkalak diiring-iring dibawa mangadep ka tua kampung Ki Mandapi. Geus anyog dijagrageun bari satengah disungkrungkeun. Atuh duanana tijong jolong nyium taneuh. Kunaon yeuh make digusur di barawa ka dieu? Naon kasalahan maranehna? Ceuk Ki Mandapi heraneun. Ngan ari mireungeuh di dinya aya Jajaka Senawa mah teg bae manehna boga sangka goreng. Lamun gitu maka panggih meureun. Yen anu jara di jalma hianat kana perjuangan teh nya sia duaannya. Ceuk Ki Mandapi rada salah panyangkaana. Ampun baralun, kaula nun, jeusim kaula teu rumaos boga pola hianat kana perjuangan teu. Ceuk Ki Kasmi ampun-ampunan bari meus-meus ngaragapan pipihna anu bengep. Mireungeuh Ki Kasmi auk-aukan bari ngangles. Pajah teu niat hianat kana perjuangan. Atuh Jajaka Senawa oge tuturut muning midangdam sarupa kitu. Geuning eta duanana ngangles teu masa hianat kana perjuangan. Jadi naon atuh marga lantaran dicangkalak teh juru telik. Ceuk Ki Mandapi tumanya ka jalma nu opatan nu tadi nyangkalak Jajaka Senawa. Sakumaha tugas anu ditibankeun ka abdi-abdi opatan anu kedah ngintip-ngintip pola si Senawa. Kabuktosan manehna teh seueur sacarios sareng si Adhari kulan kadienakeun ku abdi diintip si Senawa teh
gawena nitenan paripolah Nyi Nanah Darmi. Malah sawaktos Nyi Nanah Darmi bade atanapi mulang titampian ku si Senawa haben diintip. Cek jalma anu tetela salila ieu jadi juru telik keur ngintip kagiatan Jajaka Senawa. Ngadenge eta pangakuan atuh rei bulu punuk Jajaka Senawa teh muriding. Lain muriding sieun ku jurig, muriding sote dumeh manehna teu apal yen salila ieu dirina keur ditalingakeun. Ke ari ieu si Kasmi kunaon dicangkalak jeung mani barengep kitu beungeutna. Nah maneh diseureud engang. Kasmi. Ceuk Ki Mandapi nganu ditanya kalah kangeluk lir beuk meunang mabuk. Ku sabab nu ditanya cicing bae atuh daradat juru telik nerangkeun sabab musababna. Beungeut Ki Kasmi barengep teh sabab digebugan ku si Senawa. Ish, naon sababna? Make ditenggelan sagala. Pangapunten, ulah rengat tinggalih. Ki Kasmi ditenggelan teh ku margi ka Pargo ku Ki Senawa bade ngaruksak ajen diri Nyi Nanah Darmi. Kitu kaula nun. Ceuk juru telik demi ngadenge eta beja. Ngan rebae beungeut Ki Mandapi jadi geundel nahan amarah. Benar eta teh kitu he juru telik. Cek Ki Mandapi nahan amarah. Nu miheulaane malahan mah malah Jajaka Senawa. Laras pisan kitu gambaran. Ari jisim kaula nu mawi tiasa moncongok teh da jauh satu acana tos aya wartos ti Ki Adhari. Beja kumaha? Sumun ku jalaran Ki Adhari teh nyoso bogoh ka Nyi Nanah Darmi. Anjeunna miwarang sangkan abdi ngajaga sareng ngariksa Nyi Nanah Darmi. Saur Ki Adhari pangjagakeun Nyi Nanah Darmi sabab bisi aya anu ngarobeda. Nya ku jisim abdi teh saban waktos Nyi Nanah Darmi diawaskeun nerencepan. Ari pek dina hiji waktos teh lares bae kajantenan. Jisim abdi oge reuwas kacida horeng nu janten ulun-ulun kaawonan hoyong ngotoran kasucian Nyi Nanah Darmi teh tetela Ki Kasmi kaulaneun. Ceuk Jajaka Senawa bet ujug-ujug boga akal sarupa kitu. Ngadenge Jajaka Senawa kitu patut cacaritana. Atuh harita keneh dicempad ku Ki Kasmi. Bohong. Eta fitnah. Ceuk Ki Kasmi ngagorowok. Nah mitnah kitu. Kami nyebutkeun yen Andika geus nyuruntul bari nangkep pageuh ka Nyi Nanah Darmi. Fitnah kitu. Omong Jajaka Senawa. Di omongan kitu sakedapan mah Ki Kasmi teu bisa nemalan. Ngan bae saterusna manehna nyebutkeun yen teu pisan-pisan lamun kikituan teh ladang dirarancang ti awalna. Eta mah geus kabeneran we. Kabeneran kumaha? Ya kabeneran kumaha. Kabeneran kumaha eta teh? Cek Ki Mandapi megat kalimah kitu deui Jajaka Senawa. Cumun abdi nuju nyirekem dina rungkun. Lar Nyi Nanah Darmi ngaliwat tas mani bari samping ngaleleke. Kumaha sa abdi teu kuat nun? Temal Ki Kasmi bari saterusna ngeluk tungkul daeraheun. Ari maneh naon perlu na ngadedempes dina rungkun tur di jalan niliwateun anu balik ti cai. Hah? Nuju ngintip Cangehgar nun. Ongko ngintip hayam leuweung. Tapi anu dikarawet awewe. Asa dijieun-jieun carita teh. Cek Jajaka Senawa sewot. Ngajelog maneh ngajelog. Ki Mandapi nyempad.
da teu hayang anu keur jadi sakitan milu cacarita nyalahkeun batur. Kusabab eces geus salah rek milampah kajahatan birahi, atuh harita keneh Ki Kasmi ditibanan hukuman rangket 40 kali. Jajaka Senawa mah bisa mengpar tina hukuman. Sabab sanggup ngasongkeun alasan-alasan anu kuat tur puguh harita geus nulungan kahormatan Nyi Nanah Darmi. Ngan gilang kitu hate Jajaka Senawa mah acan bungah pisan. Sabab polah manehna dina ngajait kahormatan batur teh teu nampa pangajen anu samistina. Cek pikir Jajaka Senawa, ku aing masih keneh karasa jalma dieu tempat masih ninin curiga ka aing. Mitra kaum dangu, poe eta keneh Jajaka Senawa mangadep kaki adhari bari nerangkeun kajadian anu geus lumangsung. Ngadenge laporan kitu Ki Adhari mah jamedud baeud atuh. Belegug sia mah belegug. Sanes belegug gamparan. Nu belegug mah saupami jisim kaulat tulus nyerek Nyi Nanah Darmi. Panginten jisim abdi bener-bener dicangkalak. Tema Jajaka Senawa bari nyebutkeun yen salila ieu maranehna tiluan teh keur sumedeng ditaringakeun. Ayeuna oge tiasa jadi urang teh diawaskeun ti katabihan ieu teh. Cek Jajaka Senawa deui. Ngan bisa jadi panyangka Jajaka Senawa teh rada nyalahan. Sabab saenggeus aya kajadian kamari ieu, Ki Mandapi rada ngurangan kacuriga ka manehna. Buktina saenggeus nyaho yen Jajaka Senawa nulungan nyingkahkeun gegeuleuh tina diri Nyi Nanah Darmi, Ki Mandapi teu habeunitah kajuru telik sangkan ngawaskeun kagiatan Jajaka Senawa deui. Kagiatan eta budak salami ieu ukur ruang riung sareng Ki Adhari. Kitu ge katinggalina eta budak teh mung janten badegana Ki Adhari. Ukur di piwarang ngala bebetian, ngala cai atanapi selang-selang, dititah mencetan. Cek laporan julu telik anu pamungkas. Mitra kaum dangu, hiji waktu Tuan Mark Ronghestan malah ngahajakeun nepungan Jajaka Senawa. Datangna bari rebo ku babawaan. Di antarana mawa rupa-rupa kadaharan anu ngeunah. Ye geus jasa ngabela Nyi Nanah ya. Ieu hadiah ti eik. Cek Tuan Mark Ronghestan ngasongkeun bungkusan badag ka Jajaka Senawa dihareupeun Ki Adhari. Nu dibere bungkusan daek hanteu-hanteu narimana sabab loba anu kapikiran. Kahiji asa teu rumasa teuing boga jasa, da anu puguh mah tadina oge rek ngiwat Nyi Nanah Darmi. Nu kaduana manehna teu bungah dibere hadiah ku Tuan Mark Ronghestan teh komo dumeh urusan ngabela Nyi Nanah Darmi. Montong leleda sok tampak. Eta teh rezeki jang sia. Cek Ki Adhari memaksa Jajaka Senawa sangka narima eta hadiah. Kusabab dipapaksa atuh akhirna Jajaka Senawa teh narima eta hadiah. Basa Tuan Mark Ronghestan geus init, bungkusan teh malah dibukana mah ku Ki Adhari. Eusina rupa-rupa kadaharan ngeunah, malah aya emohna
sabab didinya oge aya bungkusan pakaian anyar. Dasarnya sia mah hirupna jadi jalma upahan. Tuh, ieu kahakanan mani rupa-rupa kieu. Aya timal jeung belum lauk. Uluh geuning, bakakak hayam ge aya. Ari ieu naon ae? Geuning ieu mah kanyut kunang. Cing, wah aing urang buka. Beuh, tetela duitkeun ceuring meuli loba euy. Mejeuna jang sia senang-senang sabulaneun di dayeuh kadipaten euy. Atawa masing nyaba kamuara blanakan neangan cawene donglet ge. Sia mampu geura euy. Ki Adhari hahaheung bari diselangku cacamuilan dahar bakakak hayam. Mitra kaum dangu, poe eta Ki Adhari mah wayah sore teh geus ngaguher sare bakating ku kamarkaan. Kadaharan bogana Jajaka Senawa teh lolobana mah nya didahar ku Ki Adhari we. Mitra kaum dangu jadi loba nama nya didahar ku Ki Adhari we. Sabalikna ari anu boga nama dahar sacukupna lamun mah teu disebut caman cemen. Heuh tambah peurih beuteung teuing mah. Sapeupeting gawena teh ngan huleng jentul wae. Malah cek pikirna Jajaka Senawa nya kitu hirup aing teh ukur jadi jalma upahan. Cek pikirna omongan-omongan Ki Adhari teh mani nerap bae da sababaraha kali diomongkeun deui dipake pangjejeleh ka dirina. Kurang ajar si Adhari ka aing ngan ngahina wae. Tapi eta panghina teh bisa jadi ampuh keur ngarobah harkat tirup aing. Ngan kumaha carana sangkan aing ulah kasebutna jadi jalma upahan. Cek pikir Jajaka Senawa. Atawa bisa jadi ari keur jalma leutik mah kakara bisa hirup teh saupama jadi jalma upahan kitu. Hirup teh ukur nganalkeun panitah deungeun kakara bisa nyatu. Kitu cek pikirna Jajaka Senawa deui. Mitra kaum dangu geus ngaliwat sababaraha poe ti eta kajadian. Jajaka Senawa geus teu hayang nyaho naha manehna masih keneh diintip-intip ku juru telik atawa henteu. Nu puguh mah salila ieu batina kasiksa. Di sisi sejen manehna rungsing hayang menyat hirup. Di sejen deui rasa birahina kasiksa ku sabab nineung bae ka nyinanah Darmi. Kumaha tuh aing akalna ieu. Sangkan bisa kauntun tipung ka tamang beas ngajadi jeung manehna. Darmi nah anjeun teu karunya ka aing. Nah anjeun jiga anu leuwih ngajenan ka bangsa kafir tibatan ka aing bangsa pribumi anu sabangsa jeung manehna. Omong hate Jajaka Senawa deui. Teu kuat ku nadah kasangsaraan birahi gejlig manehna init. Nu ditujulna tayalian iwati sasaunganana nyinanah Darmi. Ayeuna mah anu disebut sasaungan teh geus ajeg ngawangun imah panggung. Basajan tapi pageuh. Hampir 3 tahun eta leuweung ganggong teh
jadi tempat bumen-bumena urang kalihan asih. Henteu karasa eta leuweung teh jadi padumukan sanajan sifatna tetep Rusia. Jajaka Senawa jiga anu keur ngadepaan lincar. Saban waktu gawena ngan idek liher ngaliwat ka imah panggung tempat cicingna Nyi Nanah Darmi. Sakapeung sok bunga mun panona bisa mireungeuh aya Nyi Nanah Darmi keur aniprek ninun. Sakapeung sok gegetun amek mun harita kabeneran aya Tuan Mark Honghestan. Malah hatena ngarakacak sedih sawaktu manehna ngaliwat. Nyi Nanah Darmi geus kabireungeuh disemahan deui ku Tuan Mark Honghestan. Nyai, kita iraha atuh ek bisa ngalamal ka Nyai ya? Cek Tuan Mark Honghestan ku basa wewengkon anu lentongna beda. Sabar we tutuan, urang teh masih kene aya di pangungsian. Boa isuk boa page teh lemur di jorag musuh. Kemun kaayaan geus aman, kakara Nyai mikir-mikir rabi. Tema Nyi Nanah Darmi, ukur kadenge sora-sorana wungkul. Da Jajaka Senawa mah teu wani ngadeukeutan. Pokona Nyai janji daek dikawin mun lemur geus aman. Nyai mah hayang ngayakeun acara kawinan teh bari direnceng-renceng di lemur sorangan, lain di panyumputan jiga kieu. Ceuk Nyi Nanah Darmi deui. Mitra kaum dangu, ayeuna urang kocapkeun geus ganti bulan deui. Di eta lemur pangungsian can aya beja-beja penting. Ki Adhari masih tetap dipahing keluar ti lemur. Atuh Jajaka Senawa oge sarua. Sanajan geus teu pati dicuriga, tapi da ari dititah yang ninggalkeun pangungsian mah tara. Batur-batur mah sok kagiliran dititah balanya kadayeuh kadipaten. Manehna mah tara. Hiji waktu geus aya beja anyar deui ngeunaan Ki Kasmi. Cenah kabejakeun Ki Kasmi teh geus ngalambang sari deui jeung awewe saliwat. Malah loba jalma-jalma anu nyaritakeun Ki Kasmi, kunaon cenah ari Ki Kasmi bete kapok-kapoknya bagi kolot teh beki mahabuk ka awewe we. Itu pok-pokanana. Ai cek nu sejena teh cenahkeun bae. Adatna lalaki resep ka awewe mah. Nu penting ulah jiga ti heula. Hayang ngaruda paksakeun satungtung papada daek mah. Cek anu sejen mairan. Nya cenah tapi nu dipi ka hariwang teh eta euy sok nyamunikeun bikang di luar. Paneta teh bahaya keur keamanan lemur mah. Itu cek nu sajena deui. Taragunta ganti awewe nama anger anu ti heula. Kabejakeun ditinihan di saung. Cenah awewe nama urang galonggong di bawah susurumputan. Kadienakeun hidang asup sorangan. Da jalana geus apal meureun. Heuh cek nu ngalobrol ieu mah. Cenanya eta ngaranna bahaya euy. Mending laporkeun we kagiatan Ki Kasmi teh euy urang laporkeun. Ceuk anu sejena deui. Montong karunya euy. Bagi disiksa deui jiga harita ongkoh Ki Kasmi teh lain babari kaedanan ku bikang. Bane bae cek unih pamajikanana geus teu bisa ngaladenan anu samistina. Malapan geuringna beuki parna boa ieu ge. Nya beunang disebutkeun boa isuk boa pageto. Dipunutkeun ka basa.
kilang kitu boga pamajikan gering parna teh alaka ulin birahi we jeung awewe saliwatnya ceuk anu ngaromongkeun ngadenge eta obrolan ku Jajaka Senawa mah kapikirna sejen cenah kumaha eta beja teh mun kumanehna dibejakeun deui ka Ki Mandapi. Ku jalan kitu ka cudi ka Ki Mandapi ka aing bakal beuki ngurangan ieu. Tur mun geus beuki ngurangan meureun aing bakal bisa deukeut jeung manehna. Ceuk pikir Jajaka Senawa. Mitra kaum dangu ari isuk pagetona nyawe Jajaka Senawa teh nganyang ka imah panggung bogana Ki Mandapi. Aya naon deui ka dieu? Ceuk Ki Mandapi teu pati someah narimana. Ieu jisim abdi teh gaduh laporkeun nun. Rek ngalaporkeun naon itu? Omong Ki Mandapi kerung. Atuh daradat Jajaka Senawa laporan ngeunaan beja-beja anu nyebutkeun yen Ki Kasmi remen ngasupkeun cawene ka ieu pangungsian. Jisim abdi teh salempang risi eta cawene ngucang Aceh tempat nyumputna urang sadayana gamparan. Ceuk Jajaka Senawa. Atuh leng Ki Mandapi ngahuleng. Jigana kumanehna oge kapikireun. Buktina harita keneh Ki Mandapi ngutus juru telik sangkan ngagero Ki Kasmi. Ari anu dititah teh nyaeta juru telik anu sababaraha minggu ka tukang kungsi mergo Ki Kasmi anu keur oleng panganten jeung awewe saliwatea. Maranehna rada pusing oge mikiranana sabab cenah tetela Ki Kasmi teh teu daek eling keneh bae. Aku naon atuh nya ari Mang Kasmi bet piomongkeun wae teh dijieun wae. Ceuk Jarkasih sabot leumpang. Jiga nu ayeuna mah urang teh geus teu bisa ngilungan deui euy. Teh madu lamid sobat medokna. Nya lamun geus teu bisa ngilungan, meureun urang geus moal boga persenan ti Mang Kasmi nya euy. Nya kana kitu meureun. Nu salama di Senawa we pupujieun teh euy budak teh. Make laporan ka Ki Mandapi segala rupanya. Pupujieun pisan. Eta meureun aya ngagantian kepercayaan. Pan manehna teh kungsi dicuriga geus nyieun ulon-ulon kajahatan. Tema deui Jarkasih cacaritana teh teu diteruskeun sabab maranehna geus anyog ka patempatan Ki Kasmi. Basa maranehna anyog ka sasaungan bogana Ki Kasmi kasampak jinisna keur aya ngan diukna rada ngadegdeg jiga di tepungan kerud. Mang Kasmi, naker naon eta awak ngahaut jiga anu kata rajang panas tiris yeuh. Ceuk Jarkasih nanya ti kaanggangan samemeh tepi. Ngan bae samemeh maranehna nampa jawaban ti Ki Kasmi. Ti sisi ti gigir ting arajleng sabubuhan jalma barengis. Pakeanana sing sarua hideung, kumisna julat jalotreng jiganya hayang dipikasieun. Mireungeuh kitu Jarkasih mah langsung gogorowokan. Aya begol, aya begol, aya begol. Cenangan bae gorowokna ngadadak eureun sageus ti gigir puhu ceulina dikepuk ku pohpor bedil. Horeng anu ngepuk ku pohpor teh taya lian iwati anggota kumpeni. Dulamin geus teu walakaya sabab ditodong ku congo bedil. Cikok cikok digebugan ku perut bulit bogana anu dibaraju hideung.
kurang ajar sia eding begal kaing cek lalaki kereng nu halisna kanal amakna kadulamin padahal anu tadi gogorowokan mah Jarkasi tetela ka eta tempat geus daratang sabubuhan anggota kumpeni anu dibarengan ku para jawara nyatang tuna oge jawara anu biluk ka kumpeni tapi di mana maranehna apal ka eta tempat alus nyai sia geus gede jasana ka kumpeni cek jalma anu halisna ngajadikan dea nya tapi mana atuh upahna Mang Jumad cek awewe anu disebut nyai teh Ki Kasmi mah ukur mureleng tapi bari pinuh ku kasieun mureleng teh dumeh amek sabab awewe nu kumanehna remen diajak ka saung teh geuning jadi tuduh jalan keur kumpeni upana mah panjero saminggu nyai teh noron diparene ku amang tiragu teh cukup tema Ki Jumad seuri rehe bari muril-muril kumis hai nah habat kitu patut maknya ngadek ka nyai dianggap pamayar dumeh nyai boga jasa lain kitu malah nyirekaman awak nyai mah nya sajen deui bayaranana atuh amang cek si nyai mimiti tugenah dumeh asa diulinkeun ngan bae anu ditatagih mah kalah nyengir we pikieun mah kaduhung daek kang nganteur ka dieu padahal Mang Kasmi manajan aki-aki peot ge ari mayar mah cerung cereng malah diemohan sagala cek si nyai dusdis manehna rek ingkah tidinya ngan bae ku sabubuhan jalma pada ngarajengan aing geus janji mun maneh hasil mawa urang ka dieu hop eta awe jang sia kabeh cik barawa ke tempat buni suka itu kekajetan di itu ayo cek Ki Jumad atau tadi engkekeun deui awak si nyai digusur dibawa kana rungkun ku jalma rea waktu eta cawene gugur nyalan hayang leupas bari jejeritan nganjekok bae diteungeul puhu ceulina tepikeun ka jempe ngajeritna tetela poe eta lemur panyumputan teh geus dikepung wakul buaya mangap ku sabubuhan anggota kumpeni bari dibantuan ku para jawara gereng nu jadi tuduh jalananya eta nu dilandi si nyai teh anu ayeuna boa dikumahakeun nasibna nu acan digunasi ka amah Ki Kasmi Jarkasi jeung Dulamid lain rek dihampura jeung moal dikukumaha ngan meureun rek dipake tuduh jalan deui ayo bawa aing ka lulugusia awas mun leleda adawa kanyahoan ngalieurkeun ku aing di podaran di luanana kitu ceuk Ki Jumad anu jadi juru basa sabab anggota kumpeni mah kabeh ge teu barisaeun nyarita ku basa wewengkon Ki Kasmi Jarkasih jeung Dulamid kapaksa nuturkeun ka hayang anu datang maranehna memang geus teu walakaya kadua leungeun Dulamid jeung Jarkasih dibarogod paguh Ki Kasmi teu ditalian tapi da awakna geus taya tangan pangawasa keur mah tapak nyiksa jaba geus kolot deui
jago sote jogol diingon. Dari dititah jogol ngalawan para jawara mah moal kuat memeh mumuluk. Sanges asup ka puseur lemur, pasukan kumpeni langsung ngajorag. Bedil mah geus dibekaskeun, teu kaluhur mere peringatan heula, tapi langsung ngabedilan imahna Ki Mandapi. Ari para jawara ngajorag ka saban imah jeung sasaungan. Nu diserang puguh we soak kacida, sabab teu nyaho kumaha mimitina, batu ujug-ujug ting jarebul musuh. Ki Mandapi ge sarua soak, manehna teu weleh bingung naha kamarana cenah juru telik, tepikeun ka teu bisa ngajaga lemur. Lain juru telik teu ngalaksanakeun tugas, tapi ku alatan aya anu hianat jadi tuduh jalan. Nyatana si Nyai saban juru telik teges diperenan di heula. Kade si Nyai mondong di bodaran, sabab kukumaha bae oge manehna geus jasa ngabeja-bejakeun di mana jeung wayah kumaha juru telik ayana. Ceuk Ki Jumad pepeujeuh, si Nyai teh ulah digunasi ka nyawana. Ngadenge omongan Ki Jumad, Ki Kasmi mah bati haneuleun. Nu matak ngarasa haneueuh teh sabab si Nyai nyaho soal juru telik nya ti manehna pisan. Manehna teu sadar ku sakadar obrol ngeunaan kuat panjagaan lemur, ngabalakarkeun Rusia jadi betus kaluar. Cegarentesna kaduhung cenah aing, loba omong ka batur, sanajan kapangkat awewe anu ku aing dianggap bodoh. Tete lah geuning balukarna jadi kieu ari Rusia di Ameng mah. Ceuk pikir Ki Kasmi, rasa haneueul oge aya karasa ujar kasih jeung Dulamid. Nyaeta kaduhung, aing daek dibeli-beli ku Mang Kasmi. Cacakan aing nolak ngilungan pola Mang Kasmi anu sok ngasupkeun jalma luar, meureun moal pikieun jadina yeuh. Ceuk Dulamid melas-melis alatan rasa kaduhung. Mitra kaum dangu, akhirna perang campuh geus teu bisa disinglar deui. Bedil ngalawan hut-hetna bedog, lain bobodohan. Maranehna adu hareupan jeung papaheulana Rajang, sabab saha anu kapaneurian nya balukarna pohara. Zaman harita Belanda teh kakara ngagunakeun bedil dorlok anu ngasupkeun mimisna ukur sakalieun-sakalieun. Sabubuhan kumpeni beunang ku sabetan bedog saupama maranehna pareng leleda ngasupkeun mimis anyar. Tapi sabalikna urang lembur anu telatna Rajang ka hareup bakal jadi hakaneun bedil kumpeni. Anu rame mah meureun sawaktu pajoang adu hareupan jeung para jawara. Maranehna adu hareupan sacara saimbang. Bedog disanghareupan ku bedog, peureub disanghareupan ku peureub. Jawara anu rada licik mung jogol papahareup nya milih ngagunakeun pakarang bandring. Bandring teh bebenul dijieun tina beusi anu make cucuk, ditalian ku rante, jang ngakalakeun lawan teh ku jalan dipuntir-puntir. Mun aya sirah anu kakeunaan bebenul, moal mah teu bencar. Ngan pajoang ge teu eleh geleng, sabab aya di antarana anu mamakel sumpit jeung ketepel. Serang, serbu! Kadenge Ki Jumad
gogorowokan marentahkeun anak buahna sangkana rajang ka hareup. Ari anggota kumpeni mah terus ngeceng-ngecengkeun bedil. Dar-der-dorna kadenge. Gimana bi? Geus waktuna urang ngagunakeun bedil. Ceuk Pajoang nyarita gigireunana. Tangwaka, keun bae mimis bogana kumpeni cenah beak heula. Nu dipiharep maranehna nyangka yen urang teu bogaeun bedil. Ceuk Ki Mandapi masih keneh ngajanteng bari kahalangan tihang. Tapi Ki Mandapi salah panyangka. Sabab kumpeni mah geus apaleun yen ieu karaman baroga bedil. Ngan bae anu kumpeni heraneun nah kunaon tepi kadenget ieu karaman teh teu ngabekaskeun bedil. Andap sina deukeut keun heula andap. Ceuk Ki Mandapi nitah sabar ka anak buahna anu keur nyarumput dina hahalang. Ngan sabot kitu bedil kumpeni mah geus ting berdag ngarah-ngarah ka dirina. Sababaraha kali Ki Mandapi nyingcetkeun panarjang pelor musuh. Tapi hiji waktu mah kabeunangan palebah hariguna. Mireungeuh luluguna kabeunangan, atuh nu jadi anak buahna kacida amekna. Teu ari geus kitu mah maranehna ngabekas-bekaskeun bedil anu tita tadi geus dikecengkeun. Sababaraha anggota kumpeni kabeunangan. Pan kitu deui sababaraha urang jawara loba anu ting bangkieung alatan kabeunangan. Perang campuh geus sakitu ragotna. Tapi naha ka mana ari tuan Mark Ronghestan. Tetela manehna mah samemehna dicarek milu perang ku Ki Mandapi. Tuan Marongge, tulungan si Darmi ungsikeun sing jauh montong ka baud kana paperangan. Ceuk Ki Mandapi samemeh kumpeni narajang ka imahna. Mimitina mah boh tuan Mark Ronghestan, boh Nyi Nanah Darmi nolak sapa jodogan. Ngan bae Ki Mandapi keukeuh nitah anakna diungsikeun sing jauh. Kaula teh geus hayang boga inju, jadi mun bisa salametkeun si Nyai kudu salamet, malah kudu tepi ka boga salaki jeung anak. Ceuk Ki Mandapi bari teu kungsi nyebutkeun naha Nyi Nanah Darmi teh kudu kawin ka saha. Ngan bae tuan Mark Ronghestan nurut kana pamenta Ki Mandapi. Nyi Nanah Darmi dipaksa ingkah ninggalkeun imah. Jalana ka tukang anu sakirana teu kanyahoan ku musuh. Tapi tetela musuh teh beuki loba jeung beuki ngangseg ka jero lemur. Tuan Mark Ronghestan asa teu geunah. Sabot batur jogol piraku manehna kalah ka ingkah ku sakadar nulungan awewe. Ku kabeneran sabot bingung kitu. Tuan Mark Ronghestan mireungeuh aya jajaka senawa ngajorelat. Atuh kumanehna geuwat dicalukan. "Hai, ujang, come here. Kadieu tong waka kabulnya. Ieu salametkeun heula Nyi Nanah bawa sing jauh." Ceuk tuan Mark Ronghestan. Aya jalan komo meuntas. Keur mah ieu anu diimpi-impi ari pek diasongkeun pisan. Meureun ceuk paribasa mah jiga mihapekeun hayam kaheulang. Nu matak basa kapihapean Nyi Nanah Darmi jajaka senawa henteu kudu dititah ngadua kalian deui. Harita keneh leungeun Nyi Nanah Darmi langsung dikenyang satengah digusur dibawa ka jero leuweung.
Mantap tarik teuing numpatna. Ieu leungeun mani nyeri kieu. Ieu suku mani teh tatarajong kieu. Ceuk Nyi Nanah Darmi. Sabab Jajaka Senawa lumpatna gancang naker. Jajaka Senawa teu nemalan sakemek-kemek acan. Sabab uteukna keur muter. Ceuk pikirna bari Suraseuri, kira-kirana dek dibawa ka mana nya si Darmi ayeuna ieu. Ayeuna mah geus jadi bogana aing. Rek dikarakeb we, rek didekeman, rek disamualkeun nya kumaha aing we. Ceuk pikirna Jajaka Senawa bari Suraseuri. Nyi Nanah Darmi terus dibawa ku kurubutan kanu bala. Tujuan Jajaka Senawa mah rek mawa Nyi Nanah Darmi kanu suni we ka tempat anu jauh tina ririweuh deungeun. Keun bae cenah nu jogo-jogo. Aing mah janji eudeuh jogo jeung Nyi Nanah Darmi we. Ceuk hatena kumejot geus teu sabar. Ngan bae samemeh cunduk kana rungkun Jemet jeung Suni. Ti jauhna rentang-rentang aya 2 jalma. Tetela maranehna teh tayalian iwati Ki Adhari jeung Ki Aksi. Maranehna keur lumpatan ti paparetot. Nya lumpat teu meh aya naon. Barang mireungeuh aya Jajaka Senawa keur ngagugusur leungeun Nyi Nanah Darmi. Ki Adhari kaget aya bunga aya. Ari sia montong dibawa kabur ka dieu. Itu tukangan aing barat geumening ngobrot ka dieu sia. Tapi syukur, sia geus boga jasa mawa si Darmi, syukur. Ceuk Ki Adhari bunga. Kituna teh bari rek ngajabel leungeun Nyi Nanah Darmi tina cangkingan leungeun Jajaka Senawa. Nyaho leungeun Nyi Nanah Darmi rek direbut, geuwat ditakis ku leungeun Jajaka Senawa anu hiji deui. Ai, nanaonan ari sia? Kadiekeun si Darmi. Sabab kasalamatan jiwana ukur aya di aing deuleu. Kadiekeun. Tapi jisim abdi tos kenging amanat yen Nyi Nanah Darmi kedah disalametkeun nengnongna ke jisim abdi. Cager, pohara mitra hanya kabujeng nengnong. Dugi ka dieu heula. Hapunten samudaya kalepatan, nuhun kana perhatosanana. Insyaallah enjing urang teraskeun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.